Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono netelakeun pihakna rukun gawe jeung pihak paguron luhur, pamarentah daerah sarta inohong masyarakat adat lebah nyertifikasi tanah ulayat atawa tanah masyarakat adat. Dina emprona, sertifikasi mayang dilakonan sangkan masyarakat adat nampa kacindekan hukum sarta leuwih raharja. Menteri ATR BPN Agus Harimurti Yudhoyono atawa AHY ngebrehkeun pihakna satekah pola nyorang sertifikasi tanah ulayat atawa tanah masyarakat adat di sakuliah Indonesia. Dina tahun ieu kari dua tanah ulayat deui di NTT tina targetna anu tacan ka sertifikasi. Eta sertifikasi dilakonan rukun gawe jeung mangpirang pihak diantarana paguron luhur, pamarentah daerah sarta inohong masyarakat adat. Eta hal teh mampu nyindekeun sajarah sarta eksistensi masyarakat adat anu nempatan eta tanah ulayat. Sebelum ATR BPN bisa mengeluarkan sertifikat tanah ulayat, pertama-tama harus diinventarisir dengan benar, identifikasi dulu. Dan kita bekerja sama dengan kampus-kampus, dengan universitas di berbagai daerah. Tadi makanya dari perwakilan kampus-kampus tadi ada Universitas Andalas, kemudian juga Hasanuddin, Sumatera Utara, termasuk di Asia Kuala maupun yang lain-lain. Sertifikasi tanah ulayat dilakonan kalawan mayeng sangkan sakumna masyarakat di sakuliah Indonesia nampa kacindekan hukum sarta hirupna leuwih raharja. Eta hal teh diebrehkeun ku AHY nalika konferensi internasional ngeunaan tanah ulayat di Bandung sababara waktu katompernakeun. Budi Hartati, Bandung TV.